Yo, John, sehat? Alhamdulillah, ke mana? Ke warung biasanya. Oh, heeh. Cilok enak nyong. Ah, henteu, banyak orang jualan cilok ente mah. Wah, bener. Henteu, ieu mah nu batur. Don atuh mau kumaha ieu nyong. Ya, John. Kira aku kurang dagang cilok eta mah. Oh, ketang ya. Eh, ini sok naon atuh nyong? Pang urang di ditu di pabrik. Anu di ditu? Heeh, keur ngaborong besi, Oh. pabalion besi di ditu. Bos atuh gitu mah. Oh, lumayan menang kontrak. Ah, aya cuan mah ge bejaan atuh. Gampang. Sok sila teh nya, sila nya. Oke. Si Sarjon moal balik ieu mah euy. Pejet aing, si John nyahoan mah. Goblok aing.